Sampurasun Barai Cakra. Sebelum dongengnya dimulai, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng, terus ditunggu juga nih like dan komen ya. Baraya Cakra, parantos waktosna. 80,5 FM Radio Cakra, medangkeun dongeng Sunda Dora-Dori. Simkuring sapara kanca, ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Mbah Camali Sakti ungut-ungutan. Bisa ngarti karena maksud cerita Naras Anting. Anu hatena kekeh panasaran, lamun henteu numpur ludeskeun keluargana Sirawing, malah sakaligus jeung Sirawingna anu bisa dipastikeun moal bisa ngalawan da puguhkeur nyandangan tatur jero anu beurat. Mbah Camali Sakti terus nyarita. Kula ngarti Nimas. Tapi keun ngawujudkeun eta pamaksudan, geus henteu kudu menta bantuan ka barudak sagarupa Nimas. Eta mah bisa ngelemat kukula duaan jeung si Aji Sutra. Sabab geus kaukur sanajan si Jaka Sinangling jeung Ayu Manganti oge Saraswati inungna maju babarengan, kula moal make kudu rempan tiluanana sanajan maju babarengan moal mampu ngimbangan ajen pangarti kula mah. Malah tindakan ulakukeun teh kudu ngalemet dedemitan. Bisi engke malah bocor kadengeun ku si topeng mayit. Beuki leuwih barabe keur urangna. Laras Anting nyerenge seuri panuju pisan sigana teh ngadenge carita ti Mbah Camali Sakti saperti kitu. Tah, satuju pisan kuring kana eta jalan pikiran memang leuwih lantip kitu ku cara ngelemet atawa dedebitan malah ali eueuh anu nyaheun mah anggota anu sejen. Meureunan dina waktuna si topeng mayit geus pulih kakuatan teh. Disebutkan ke orang, udah nyaho ge sanu geus kabinasakeun Sirawing sakeluarga, mah bisa naon-naonnya. alus. Panuju tah kana eta maksud tindakan teh Mbah Camani. Atuh dari urang mah tiluan pasina oge sate jeung sapikiran. Moal make jeung pakia-kia kangaranan Sirawing jeung keluargana memang kudu buru-buru diperenan. Kudu buru-buru ditumpen ludaskeun. Aji Sutra kadenge harita nyarita deui. Ngan tetep anu kudu jadi bahan pamikiran teh ieu Ki Guru. Ulah nepikeun ka ngaradapan deui kajadian urang disamarkeun panenyo. Saperti anu karanapan waktu keur ngabinasakeun si Jaka Sinangling Ki Guru. Hanu matak urang kudu nyaho saha sabenerna anu ngabantu jeung nulungan si Jaka Sinangling. Kitu ari ceuk pikiran kuring mah. Laras Anting ngarojong kana omongan Aji Sutra anu jadi lanceukeun. Naon anu dilisankeun ku Kang Aji? Bener. Eta memang bener Mbah Camani. Ulah tepikeun ka hese cape teu kapake. Ngahamur-hamur waktu jeung tanaga. Anu akhirna mah hasilna nihil. Cik Mbah Camani, kumaha tah si Jaka Sinangling bisa nepikeun ka kitu? Mbah Camani Sakti ngahulang deui mikir sigana mah. Ungut-ungutan teuila terus nyarita. Memang bener oge Serji. Urang memang ngelakukeun tindakan leuwih teu heula kudu nyaho. Saha sabenerna anu geus ngabantu jeung nulungan ka Jaka Sinangling Serji? Ngan tangtu anu mampu nganyahwankeunana kudu jelema anu ahli dina hal kagaiban. Sabab dewek boga ijiran. Anu geus mampu nyamarkeun panenyo urang lain jelema pasina oge.
Laras Anting anu nyarita deui. Mun kitu mah kudu bisa kapanggih heula atuh. Saha anu geus kabantu sida ka Sinangling teh ya? Lamun geus bisa panggih sarta sakirana bakal mampu diungkulan, kakara didinya ngalakukeun tindakan. Tenang, Nyimas. Ngunaan hal eta henteu kudu make jeung bingung-bingung, Nyimas. Sabab kula memang geus boga jelemana anu ahli dina ilmu kagaiban. Malah kawilang lain jalma anu sejen. Tapi adi sorangan anu lelah kijalumpit. Kijalumpit, Nyimas. Aji Sutra jeung Laras Anting jadi panuju hatena. Geus meunang jawaban ti Mbah Camani Sakti anu saperti kitu. Caturkeun harita si Rawing anu keukeuh minta dianterkeun ka guha Legok Panamping, waktu tepi ka tempat anu dituju, memeh asup ka jero guha Legok Panamping harita si Rawing terus amanat heula ka kulawargana. Ya ayeuna apanan geus tepi ka tempat anu dituju. Nyata guha Legok Panamping keun asup mah bisa keneh ka jero tukul dianjeurkeun. Dan anu jelas wayahna we pamajikan Akang Raswati oge hidup duaan anak jeung minantu marulang we lah ka pilemuran. Keun sing percaya da moal aya naon-naon. Cing teger. Saraswati neuteup antep ka Sirawing anu jadi salakina teu dilaturis kadalisan. Laras Kang Rawing teh henteu kedah anu ngarencangan di dieu, Kang. Engke bilih aya naon ke? Ari aya anu ngarencangan mah moal cuang cing teuing, Kang. Duh, teu seuri teh ngajenghak deui dada duh. Ya ulah nganggap Akang budak leutik atuh Laraswati. Lain kakara ayeuna apanan cicing numpi di anu teh numpi diri di jero guha teh. Geus teu kudu salempang deui Raswati. Nanging kaayaan ayeuna pinten atuh Kang? Dina waktu kamari-kamari numpi diri mah Kang Rawing dina kaayaan sehat. Ayeuna mah apankeun nyandangan tatu di jero anu beurat Kang. Janten tetep aya ari kasalempangan mah. Bisi anu naon Kang? Jaka Sinangling bilu ngarojong kana carita anu jadi indungna. Leres ama. Serius abdi ge ngiring rencangan di dieu atuh ama. Upami henteu kaabotan mah. Ari direncangan ku abdi mah pan ama tiasa miwarang. Upami teh ama aya kaparugian naon-naon. Da kayaan ama pan nuju henteu sehat ama. Tuh, aduh, tekap dua seri, aduh, dada tengah jenghak deh, aduh, nubulah kencara dengan jenghak deh, anu matak, entong nyun pisirin lah, diterima perhatian jengkanya Ahmad, diterima, ngan tetep geus jadi katang tuan, kudu sorangan gitu. Lain kuna naon jolangan teh apal ngarah tenang jeung jongjon. Pokona masing percaya we lah. Di mana geus pulih kakuatan pasti bakal balik ka lemur. Saraswati masih keneh tumanya bangun anu panasaran. Sabar dinten kinten-kintenna Kang Rawing. Sejan numpi diri di ieu tempat teh Kang. Nya sacageuna we. Nya sacageuna kitu. Apanan anu boga cageurna oge lain Akang. Anu jelas Akang usaha sakuat tenaga pikeun mulihkeun kakuatan. Anu matak teu kabisa nyarita sabaha barapoe. Anu jelas si mana geus sehat pasti Akang teh balik lembur. Gapanan mah nya hantem di dieu terus-terusan. Nya geus sehat mah Akang oge sono. Ya pasti bakal balik dewe nepungan pamajikan. Oge anak, kurang diungung-pulung di lemur. Saraswati geus kitu sikap jeung pamadegan salaki mah.
mah bisa naon deun naon deui apal kana ada tabiat anu jadi salakina. Ya upami tos kitu mah putusan ti Kang Rawing. Teu sabios-bios atuh Kang. Abdi sareng barudak ayeuna wangsul meureunan ka pinemuran. Muga wae singal damang atuh Kang. Pulih sabiah rabiah-rabiah deui Kang. Geus kitu mah Saraswati terus ngajakan Jaka Sinangling jeung Ayu Manganti pikeun ninggalkeun eta patempatan. Sedengkeun si Rawing dina lengka sukuna anu jumarigjeug asup ka jero guhalgok panamping. Memeh ini jauh ninggalkeun guhalgok panamping, Saraswati jeung Jaka Sinangling katut Ayu Manganti masih keneh sempet ninggali si Rawing asup ka jero guha. Saraswati narik napas panjang bari ngomong lalaunan. Bapak hidup memang mun geus kitu mah teu bisa robah deui. Untung ibu mah geus apal deui kana ada tabiatna. Anu mudah moga we ulah aya naon-naon anu timba ka bapak hidup. Jaka Sinangling unggeut pitus nyarita. Mohon urang doakeun we ku urang Bu. Padahal abdi oge oke ayu moal kabotan upami teh mah kedah ngarencangan tapi kitu geuningan amah-amah ibu tadi apan ka Bandungan ku hidap duaan katarima cenakanya Ahmad ngan tetep dina sikap jeung pamadeganana henteu kudu aya anu ngabaturan sagarupa ari ibu mah lain naon-naon eta bae kaayana beda jeung keur dina kaayaan biasa waktu keur sehat laras kitu Bu. Abdi oge tiasa merhatikeun kaayaan tatur jero balukar tarung pamungkas jeung si topeng mayit. Kawilang abot oge Bu. Anu hanyeulkeur abdi mah si topeng mayit tetehelan teu tiasa ngungkulan noté ka ungkulan ku ama. Mun ilmu sareng kakuatanna tetep imbang Bu. Sakanyaho ibu di antara jago-jago anu kungsi ijin jajaten jeung bapa hidep. Kakara ayeuna ngarandapan kajadian anu saperti kieu mah. Kawilang kajadian anu memang luar biasa. Lebah dieu urang jadi sadar. Yen jalma mah taya anu sampurna Jaka. Taya anu jago. Ngan anu jadi gregeger diri ibu, bapa hidep henteu pindah palempangan. Tetep napak dina jalan anu lempeng. Eta kaayaan memang keur abdi oge jadi kareueus Bu. Namun numutkeun ibu kumaha kinten-kintenna. Jalma-jalma anu sanes di pihak Topeng Laras Ibu. Sanajan si Topeng mayit natukeun sikap putusan ka sakabeh anggotana. Tapi ningali sikap jeung sarata teteup panalas anting abdi gaduh kayakinan. Manehna cecepna keran ka urang Bu. Ngadengi caritaan Jaka Sinangling saperti kitu, Ayu Manganti harita milu cumarita. Ari sanga abdi mah urang teu kedah salampah ku hal eta Kang. Magi sanaos aya pihak-pihak anu keukeur rek deuleukeut ka urang. Nanging dina seuseuhanna mah tetepi aya geuningan anu ngabantu mah. Buktosna seperti anu karanapan ku Kang Angling waktos dipergasa ku Aji Sutra. Abdi sareng Ibu Raswati tos samagaha teh. Margi teu nyangka ku nasib Kang Angling anu bakal jadi korban nyatana kakejeman Aji Sutra. Nanging dina kanyataanna apan saya tetep masih kene salamat. Ta urang teh moal aya anu ngabantu atana pinulungan. Upami ku anu gaib henteu katinggal yen urang di pihak anu henteu ingkar Kang. Jaka Sinangling umut-umutan di barung jeung imut. Kawilang reueus oge hatena sabab boga pamajikan sanajan pangawak awewe tetep leber wawanen sarta dina kayakinan lantaran napak dina jalan anu lempeng. Saraswati kedal di lisan ngarojong omongan Ayu Manganti. Naon anu dilisankeun ku Ayu? Memang bener anaking.
Urang henteu kudu rempan ku anggota topeng laras anu sejena. Buktina kasalampangan urang ngeunaan bapa hideup oge teu jadi kenyataan geuningan. Anu satalina mah urang ngabayangkeun teh duanana bapa hideup jeung si topeng mayit bakal ajal babarengan. Jaka sinangling kadengi harita nyarita deui. Memang rezeki tu Bu. Mohon ayeuna mah urang ngeureuh bae atuh wangsul ka lembur. Urang sing percantan ka ayan amak mah moal aya naon-naon Bu. Memang urang kedah yakin. Kitu supados ka urangna tenang Bu. Geus kitu mah tiluanna terus ari ni tumampah ninggalkeun eta patempatan pikeun mulang ka pilemburan. Caturkeun harita Mbah Camali Sakti jeung Aji Sutra anu ari ditinggalkeun pakuron topeng laras pikeun ngalaksanakeun maksud jeung rarancangna. Sajroning bari jeung lumampah harita Aji Sutra masih kene panasaran sigana teh. Ninaan jaka sinangling anu bisa salamet. Kebener ya Ki Guru. Ki Jalumpit adi Ki Guru teh ahli dina hal ilmu kagaiban. Sabab urang kudu bener-bener ieu mah Ki, urang pikeun ka gagal dina ngalaku ketindakan. Maneh bot teu percaya kana omongan dewek, Seji. Dewek memang geus asak dina hal ilmu silat mah euy. Tapi dina soal ilmu kagaiban dewek eueuhna naonan, Seji. Kana naon dewek ayeuna datang nepungan kacape-cape miceun tanaga jeung waktu. Lamun sakirana ku dewek henteu kaukur. Teu kaukur mampu masih Jalumpit tulungan ngabantu urang. Nyari geus yakin kitu mah Ki Guru teu nanaon Ki. Ngan ieu mah bisi we bisi, masih kana aya jalma anu sejen anu ahli dina hal ilmu kagaiban Ki. Cek kuring mah mending keneh niangan anu leuwih hebat ilmuna Ki. Cuk dewek oge dina hal ilmu kagaiban mah geus moal aya nu bisa ngimbangan ka adi dewek si Jalumpit Seji. Sabab manehna memang ngulik khusus ilmu gaib. Engke kumaha mah bisa kapanggih. Saha sabeneuna anu geus nulungan jeung ngabantu nyalametkeun si Jaka Sinangling? Ya syukur atuh kitu mah Ki Guru. Pokona mah kudu lancar urang dina ngalaksanakeun pamaksudan Ki. Sabab lamun nepikeun kagagal terus urang lila teuing ninggalkeun paguron. Pasti pihak si topeng mayit bakal curiga ka urang Ki. Bahaya pan lamun nepikeun kabocor atawa aya anu nganyahuankeun. Bisa-bisa urang kudu nyahareupan si topeng mayit Ki. Anu matak dewek hayang buru-buru anggeus. Buru-buru beres ieu urusan, Sergi. Supaya dewek teh bisa balik ka padumukan. Di ditu ilaing bisa jongjon neuleuman ilmu-ilmu dewek. Karti teh Sergi. Karti Ki Guru karti. Memang bagi karasa ieu mah Ki. Pentingna punjul ilmu teh. Duh, nyeri hate jeung Elanin kieuna. Tarung make kudu eleh jajatan ku awewe saperti si Ayu Manganti mah Ki Guru. Oh, lumatak si Laing teh Seji. Mumpung ilaing masih kene panjang lengkah. Mumpung siling teh masih kene ngora. Lega kene ambahan jeung waktu. Kudu geus si ayeuna meuseuh diri. Anu matak bag jakeut ilaing Seji. Sabab diparengkeun pake jeung dewek deuleuh. Teka catur di jalana. Jauh hamo burung cunuk, anggang hamo burung datang. Akhirna dua nana tepi ka tempat anu dituju. Ki Jalumpit tetela kawilang jalama anu jadi bahan pamuntangan pikeun jalma loba. Buktina tamuna datang giliran teureun-eureun anu jelas marenta tulung ka Ki Jalumpit. Teu aneh lamun Mbah Camani jeung Aji Sutra henteu wae kabisa ngobrol langsung jeung Ki Jalumpit.
Dapuguh imana teh memang gede jeng lega ngahaja dapuguh sok loba semah. Antukna Mbah Camani jeng Aji Sutra ngadaguan di rohangan tengah diajakan ngobrol ku Amu Jalumpit pamajikan Ki Jalumpit. Amu Jalumpit anu harita cumarita. Lawas tilawas Kang Camani. Manika karadi ayeuna datang, ari sugan teh geus poho kanu jadi dulur. Poho mah henteu, nganya kitu we sanajan geus kolot oge ari kariweuh mah aya wae euy. Ke ari ieu jajaka teh saha teh ya Kang Camani ieu teh? Muli dewek ieu teh. Ngahaja dibawa ka dieu ngarah nyahweun. Dewek teh boga dulur, boga adi di dia. Lain loba wae semah geulingan datang teh nyai. Ih, puguh nyaeta mah tak capek Kang Camani. Ti poe ka poe mah teu sirikna eueuh anu kosong waktu teh. Rupa-rupa semah anu datang teh kapeluanana. Sakapeung masok rajeun arah nyada anu datang teh tetep kudu dipairan cai-cai wae mah. Oh, nya tuna naon atuh ari ngahasilkeun jeung matak jadi kauntungan mah. Da kitu ari jadi pamajikan mah ku daek ngaulaan di mana salaki butuh ku bantuan. Nilikana loba we semah di dieu mah nya eta teh lainana nganung harti beuki asak jeung mati elmuna. Tah, kudu bangga justru kudu atoh. Lu jadi pamajikan supama salaki boga pangabisa. Oge, sakitu ngaleutkeun koin eta geuling tamu. Nya kitu meureunan Kang, anu matak terus-terusan rabul datang oge. Da ari eueuh karasana mah kenaon meureunan make jeung datang deui datang deui ka dieu. Mana kitu oge aya karasana meureunan. Oh, nya syukur we, ari aya kamajuan mah. Pupulihun mah dewek. Dang elmuna kana kagagahan. Elmu gelut anu diteuleuman. Kangaranan beda ulikan jeung beda udagan. Anu matak dina ayana pangabutuh bantuan nu teu bisa kaudag ku elmu dewek, kapaksa minta tulung kanu jadi adi. Nah, kumaha kitu? Mah tadak kaget oge aya jago kolot minta bantuan kalau jadi adi anu teu bisaeun kana ilmu gelut. Anu matak ge mah lain soal gelut deuleuh. Kangaranan taruh mah dewek geus moal make kudu nguyang tanaga kalu sejen. Ngan ieu mah memang aya pasoalan anu teu bisa kasungsi ku pikir kaudag ku akal dewek kitu. Naon eunaon teh ya kitu Kang? Nyamal diomongkeun ka manih atuh nyai. Dewa hartina diomongkeun ka maneh mah. Mah bisa nulungan. Mending kene kasih Jalumpit we puguh deui apa namehna mah. Memang ahli na. Mani anger we si Akang mah adat heulas teh sakitu geus kolot. Oh nya wayahna we heula kudu daek sabar ngadaguan. Sabab kangaranan keur loba semah kitu mah teu bisa diganggu. Anu matak ulah nyeri hate, Kang. Kun we da ku dewek oge ka Bandungan. Ngunaan eta mah nya. Memang alus keneh kitu jeung ti sanawa semah mah. Sabab lamun eueuh semah mah nganu harti meureunan henteu payu kitu. Jadi kangaranan henteu payu mah ilmu teh mubajir eueuh hartina. Kitu tah cuk dewek mah. Aji Sutra mah teu bisa loba ngomong. Eukeur mah memang anyar pinangih datang ka dinya. Kata mah memang eueuh piomongeun deui. Amu Jalumpit kadengi harita nyarita deui. Ari ieu murid Kang Camani. Saha tadi teh? Aji Sutra anu harita nyebutkeun ngaranna. Oh, abdi Aji Sutra teh ya Ambu. Nya maksud amu teh kieu nya Aji Sutra murid Kang Camani meureunan kawilang geus masagi dina hal emosi lah.
Dapu guguruna oge memang hebat ilmuna. Anu mata, can bagug naon-naon ieu mah murid teh nya. Bisana teh kakara mimir wungkul we. Lantaran memang can lapangih jeung dewek. Ngan sok sanajan bae jeung kitu dewek boga kayakinan. Manehna bakal jadi ahli waris dewek. Dina waktu anu bakal datang gitu nya. Dila kene ieu teh balalikna sima-sima teh. Ari Kang Camani, apaan katinga ari anu itu balik, anu ieu datang, anu ieu balik, anu ieu datang. Engke kosong eueuh semah teh di mana lamun geus wanci peuting sumaning. Tak kakara salse. Da geus datang peuting mah teu pati loba teuing. Waduh. Dila kene atuh ngadogan peuting mah. Kulunya tuh heula ieu mah yeuh. Bisa terus gogoleran. Cenah naon kecang lah, anu penting asal hasil pamaksudan we. Kapaksa Mbah Camani Sakti jeung Aji Sutra kudu daek sabar nungguan salsena ki jalumpit anu masih keneh terus narima semahna anu rek menta tulung ka imah ka manehna. Di tempat Sejen Saraswati jeung Jaka Sinangling katut ayumangan tigis tepi ka imah. Geus tepi ka imah mah bisa karasa deui ku Saraswati bet asa simpe di jero imah. Ku eueuhna si Rawing anu jadi salaki anu kalakah numpi diri deui di jero guha lego panamping. Dina waktu anu nyalse wanci nyedek ka sorenakeun. Saraswati ngobrol jeung anak minantuna. Tadi mah teu pati teuing karasa pangaruhna ku ayana bapa hideup. Anu numpi diri di guha legok panamping. Tapi sanggeusna ibu aya di mah bet karasa simpe jeung ti iseun. Bapa hideup eueuh di dieu teh. Padahal mun milu ka dieu mah ibu teh bisa ngaulaan salaki. Anu kahayanana keur gering atawa tatu di jero. Jaka Sinangling bisa ngamaklum kana perasaan anu jadi indungna. Neuteup antep ka Saraswati terus Jaka Sinangling kedalisan. Abdi tiasa ngamaklum, Bu. Kana parosan ibu dina waktos ayeuna. Nanging urang ulah alit manah, Bu. Atawa napi salempang. Malih abdi mah leueus sareng bahagia, Bu. Sabab gaduh bapa tetela dihormat. Sanes bae ku jalma tapi kalebat ku sangyang roban anu estu sanes jalma biasa. Namung makhluk ti alam gaib. Ieu anu jadi kareueus keur abdi mah, Bu. Nah, kumaha kitupangna diri hideup nyarita kitu teh? Mun waktos abdi ditulungan ku sangyang roban. Tina tindakan Aji Suta nu rek mergasa, Bu. Harita sangyang roban ngajelaskeun ka abdi naon sababna dirina boga rasa kahaya bahwa naon teh boga rasa hayang ngabantu nulungan ka turunan si Rawing. Sabab saur anjeuna si Rawing jalma anu tetep napak dina jalan kamanusaan. Tetep napak dina ajen jati dirina, Bu. Estu mangrupa manusa anu henteu ingkar tina tekad, ucap jeung lampahna. Mangrupa jati dirina salaku manusa. Anu matak bagja keur sangyang roban. Dina nulungan anak turunan si Rawing. Kitu tah kasauran sangyang roban teh, Bu. Saraswati narik napas panjang. Memang dalah sanajan dirina oge sarua geus lila neundeun kareueus jeung kabagjaan dina jero hatena tumali jeung kayaan salakina anu ngaranna si Rawing estu kukuh pangkuh dina lumampah napak dina jalan anu henteu ingkar tina ajen inajen manusa kamanusaan. Ayu manganti harita milumairan caritaan. Upami kitu mah sangyang roban teh nu rasa hormat ka ama. Menghanya akal abdi mah Kang. Kun teu acan dikersakeun tepang dikieuna sareng sangyang roban teh. Terus terang sanajan teu nepungan dina jirim langsung. Tapi pitulung sangyang roban tos kaalaman ku Ayu. Dina waktu Aji Suta rek
ngagadabah kehormatan Ayu, panarita aya kajadian aneh anu kenapan ku Ayu. Ngobrolkeun ngeunaan masalah eta rada barebe. Beungeut atawa barebe beureum pipi Ayu manganti. Terus carita deui. Oh. Memang abdi ngadapan kajadian aneh, Kang. Anu aneh mah ku tindakan Aji Sutra. Gulang-guling sorangan nepikeun ka biakna tanaga leungse. Malah akhirna abdi betiasa pulih tina panglumpuhan. Aji Sutra ngarungrum ngagalentoran palupu. Bet lucu abdi ninggalina oge. Tah eta oge bantuan pitulungna ti Sang Hyang Roban Ayu. Sabab iwal ti ku cara kitu deurina mampu nulungan ka urang. Bagja upami kitu mah Kang. Memang upami harita aya pitulung anu saperti kitu. Jadi abdi pikeun ka disungsi di sorang badan ku si Aji. Sigana bae ka diri abdi. Terus hayang dinyorang laku kahirupan ieu alam pawenangan Kang. Sabab dari abdi di kotoran ku si Aji Sutra. Entah kedah dibahas deui masalah eta mah. Anu matak waktu tadi memeh urang ningalkeun guha legok panamping keur akang aya pikiran. Aya pikiran nu bakal ngabahayakeun keur urang. Ayeuna lain ancaman ti si topeng mayit. Sabab maehna mah tetep pageuh kana janjina salaku jago salak, jago sajati. Anu jadi udagan hayang ngabuktikeun diri saha anu leuwih mampu elmuna antara dirina jeung bapa urang. Ngan anu mangrupa ancaman utama mah nyaeta ti Aji Sutra jeung Laras Anting. Anu bener-bener ceceup jeung geuleuh pisan ka urang. Sanes kitu Bu, Jaka Sinangling ngareta Saraswati anu jadi indungna anu direret unggeuk terus ka walon. Memang bener Angling. Laras Anting jeung Aji Sutra mun seuk diidinan mah ku si Topeng Mayit. Karepna pasti hayang numpul ludeuskeun keluarga urang. Kayan si Topeng Mayit sarua jeung bapa hidep. Ngabutuhkeun waktu anu henteu sakedeung pikeun mulihkeun kakuatanana. Tah dina lolongklang eta waktu, henteu mustahil lamun Laras Anting jeung Aji Sutra boga rancang ka diri urang. Jaka Sinangling unggeuk ngabenerkeun kana caritaan indungna. Memang rezeki kitu Bu. Anu mawi urang tetep kedah ari waspada mah Bu. Saha nu terang Laras Anting oge Aji Sutra minta bantuan ka Mbah Camani Sakti. Sabab dipartikeun ku abdi, Laras Anting oge Aji Sutra jelas deukeut ka Mbah Camani Sakti. Komo ayeuna Aji Sutra mah apan jelas jadi muridna Mbah Camani Sakti. Saraswati harita terus nyarita deui. Kawaspadaan mah memang perlu anaking. Sabab jalma-jalma di paguron Topeng Laras memang kumpulan jalma-jalma anu kejem sarta telenges dina tindakanana. Anu henteu asa-asa deui dina ngalakukeun tindakanana kasasama. Ngan sok sanajan bae jeung kitu, urang tetap yakin karena panang tayungan anu maha agung. Kajalma anu tetap napak dina jalan anu lempeng. Unggoning rumingkang di alam pawenangan. Namun, iya Bu. Enjing pagitu mah, amarupina kedah ari dilongok mah. Nyaita mah, pada Ibu. Atawa abdi anu ngabujeng ka guha legok panamping Bu. Saya nama abdi salaku anak lalaki anu palongok amak mah Bu. Keun bae Ibu anaking. Anu ningali kaayaan bapa hidep mah nyamuga we ulah aya naon-naon. Oge ulah lila aya di ditu'na. Lainna naon dahar teh jeung pikiran mah tetep marojeng ja Ibu teh. Kangaranan henteu rimung pulung mah. Nepikeun kawanci peuting sumanding Saraswati Jaka Sinangling jeung Ayu Manganti masih kene ngalobrol kitu teh mah itung-itung ngabeberaha teh. Sumari jeung kayan sirawing
anu duka teuing kumaha engke nasibna. Nah mampu atawa henteu mulihkeun kakuatanana. Pulih deui saperti bihara-bihari. Caturkeun harita Ki Jalumpit. Harita memang kakarasal se kapeutingnakeun. Amu Jalumpit mah sare anu ngalobrol teh jadi tiluan. Mbah Camani Sakti, Aji Suta jeung Ki Jalumpit. Mbah Camani Sakti ngajelaskeun ngeunaan maksud kadatanganna dina waktu harita. Jadi maksud kedatangan akang ka dieu teh rek minta tulung kanu jadi adi. Jelas lain urusan gelut yeuh mah. Da akang oge ngarti dina soal ilmu silat mah. Akang leuwih masagi ngan ieu mah memang aya patalina jeung keahlian ilaing. Nah, aya naon kitu kang? Ki Jalumpit tak bilang nyalse ancat lahir dina nyarita teh henteu bisa dibawa ngobrol rusuh si kana teh. Daya murid dewek Aji Sutra bakal ngajelaskeun ngeunaan pangalaman anu kawilang aneh. Sok omongkeun geuna saji. Pun kalau kanurutan kitu ilaing mah heuh ari silaing. Ki Jalumpit ngaret ka Aji Sutra teu lila nyarita. Sok-sok jelaskan. Kumaha palangan ulang teh? Sok. Cing sok kumaha. Kuring boga musuh ngaran si Jaka Sinangling. Sanggeusna manehna eleh tarung. Kukuring beuheungna ditiga sapat pisan tah. Ngagulutu kana taneuh silahna oge. Malah siana oge dibuntel dibikin kanu mentakna. Jelas sirahna si Jaka Sinangling. Ke heula ari Jaka. Heula kumaha ieu teh? Waktuna beak jang waktuna beak.